Para mitra sadaya, wilujeng tepang dangu deui sareng Mang Jaya sapara kanca di studio para mitra ti Mang Jaya Official. Atuh Mang Jaya ngaturkeun nuhun mugi-mugi dongeng-dongeng kasanggakeun ti Mang Jaya Official tiasa katampi kalayan kabingahan. Ieu para mitra dongeng nu judi ancak Mang Jaya nyaeta carios nyambung judulna Gobang Naga Sakti karangan Dadang Kae. Kitunya para mitra, mugi-mugi dongeng katampi kalayan kabingahan. Atuh para mitra, cing urang tatarucingan ayeuna para wargi. Biasa dijawab ge para mitra tatarucingan ieu ge dina naon dina komentar tapi dina naon teh. Yang kawisna para mitra sadaya, atuh aya nyana tatarucingan upami diudag lumpat di daguan cicing jadi itu para mitra naon cing jadi gitu nya para wargi ai sepu-sepu urang di baheula ge para mitra kana naon teh tatarucingan tapi ngasaotak teh para mitra tos aya eta teh para wargi tos aya gitu nya tayina para mitra kolot urang baheula. Atu cenat kungsi tata rucingan kabar udah nu disebat cenah diundang lumpat di daguan cicing cing naon cenah gitu nya naon ieu para mitra sadaya jawabanana mangga nyangkeun wae ka mitra sadaya para wargi jawabanana nya kitu nya bade ngajawab kumaha kitu aya hadiahna mah bae ah teu aya hadiahna mah ieu mah cenah resepan we resepan bae dong di udan lumpat di daguan cicing naon jadi gitu mangga urang terasih di para wargi dongeng nu judulna nyaeta para wargi Gobang Naga Sakti ieu dongeng karangan Tatang KS di karaos aina nincak bagian keduanya namanya ngawitan mungkin tiasa juga makin etang-etang hiburan umpang beberapa maka nyangakin Gobang Naga Sakti bagian kedua. Para mitra kaum dangu wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pang beberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nuka tunda. Carios nyambung judulna Gobang Naga Sakti. Ye dongeng paramitra karangan Bapak Tatang KS. Ayeuna nincak bagian kedua. Neraskin dongeng kamari para wargi sadaya. Harita Pak Ardasik terus init katampian. Dituturkeun kumantala jeung Mantili sanggeus tepi katampian Pak Ardasik tuluy mani. Ari Mantala jeung Mantili ngadonting kalacat naraek kana dahan Kiara terus gugulayunan kawas tarsan. Bari nyekelan kana areui Kiara gulayan ka ditu gulayun ka dieu samalah make jeung ajleng-ajlengan sagala kana dahan tatangkala nu sejen bari saleuseurian. Tapi keur Pak Ardasik mah ningali barudak polahna kitu teh teu ieu manggeunggeureuhkeun. Teu ieu ngagenggeureuhkeun atawa boga rasa sieun ragrag malah nyerengeh we nu aya. Ari sabab Mantala jeung Mantili geus biasa sok kitu gugulayunan dina areui Kiara. Sok gugulayunan kituna teh tikeur umur 6 taun. Geus ujang Nyai geura tarurun. Kapan rek diajar abdas? Kegeus diajar di abdas, diajar salat nurutan Abah. Sok geura tarurun, sok abdas jeung Abah ka dieu. Pardasi kakaranitah turun barita tanggahan ningali Mantili keur gugulayunan. Ari Mantala keur nangtung dina dahan Kiara mangkaning sakitu luhurna aya puluhna meter. Gulayun juralit Mantili ngajuralit oge cle napa kana taneuh. Ari Mantala ngajuralitkeun maneh tina dahan mani aya kana 4-3 kali jujuralitanana. Matak paur anu neuleu inggis ngagejret teh para mitra. Lamun seuk ngagejret teh geus pasti nampuyak awakna teh. Napi aharita teh cele Mantala napa kana taneuh turuy ngudaran pakaian brus marani heula. Dina cai pancuran meni ngaherang ngakenclang. Bangun ti isnaker sanggeus mandi bebersih kalawan geus dibaraju deui. Pardasik abdas diturutan ku Mantala jeung Mantili sabab di dinya aya pancuran tilu ngareneng. Nu hiji hanapeun tangka Kiara gede. Nu dua deui hanapeun tangka loa jeung kabum. Harita para mitra Mantala jeung Mantili nurutan nu jadi bapana. Timimiti para mitra kekemu.
nepi kareng sena harita teh para mitra sadaya sing sakur kalakuan bapana ditulutan. Sanggeus man, apunten. Rengse abdas terus sholat dirinya kene sabab ayat tempat sholat sisi tampian di amparan kupalupu. Harita mantala jeng mantili narutan tukangin bapana. Dasar barudak caralakan kakaraku sakali geges apal prak-prakan sholat lohor. Atu dina titih rintih nak dina waktu sholat bener deh. Menisi ganu husu ku kakara sakitu keur Pa Arda Sikma. Geus ngarasa bagja. Anu eueuh tua padana. Lir anu kagunturan madu kaurugan menyan putih. Cacakan budak can apalun oge kena jampe-jampena sholat. Komo lamun geus arapalun jeng jampena sholat leuwih ti ato. Komo deui geus ngalenyepan naon pihartieun jampena eta. Waktu asar kitu di barudak anu dua narurutan. Nurutan atu maghrib nepi ka isagenya kitu keneh para wargi sadaya. Subuh-subuh gancang digeringkeun diajak katampian. Ngan kitu jeung kitu setiap unggal waktu rek ngalaksanakeun ibadah teu weleh diturutan ku barudak dua. Lila-lila para mitra mantala jeung mantili sajabana geus apal prak-prakan salat teh ayeuna mah geus apal jeung jampe-jampena. Samalah lila-lila para mitra apa naon pihartieunana dilenyepan, diteleban, dihartikeun. Da pugu budak calakan nincak ka umur 15 tahun mantala jeung mantili make meredih hayang diajar kana bab ulin bela diri nu disebut silatea baheula mah atawa main po. Munggaran mah pamimpamentana nu jadi anak teu digugu ku Pa Ardasi. Majarkeun cenah abah mah teu bisa main po. Tapi kulantaran budak karekeuh para mitra katamah-tamah mantili make nyarita rek neangan jalma nu bisa kana main po. Nya nu maksudna mah yang diajar kana main po. Kudasar eta bari teu anggangna para mitra tina kahariwang. Kunu jadi anak akhirna Pa Ardasi nu tadina nyebutkeun teu bisa teh kapaksa. Barudak duanana diajar persilatan para wargi sadaya. Mimiti kemang-kemangna heula samodel diajar jurus. Mernahna kuda-kuda ngan kitu jeung kitu we setiap tasolat isa teh. Beuki lila budak anu dua beuki bisa kitu setiap tasolat teh para mitra. Dina kuda-kuda meni taramleg naker, dina jurus-jurusna lumayan. Tapi katerus diajar bela diri cara-carana miceun serangan musuh jeung males ngirimkeun teungeulan ka pihak musuh. Dina hiji peuting mantala jeung mantili dicoba kunu jadi bapana. Ngayakeun silih serang jeung miceun pibahyaeun ti pihak lawan tapi harita dicontohan heula ku Pa Ardasi bapana. Tah, ayeuna diajar ngagunakeun pakarang Ujang. Caritana ieu bedog ieu nyata, caritana mah ieu teh bedog ieu. Turutkeun sakumaha panita abah. Tingalikeun gerakan-gerakan abah. Jeung kade urang teu meunang meleng. Ceuk Pa Ardasi karita mikeun bebedogan anu dijieun tina kayu. Meunang ngahaja Pa Ardasi nyieun. Sok sayaga. Jeung perah bedog dicekelan heula ulah waka dicabut. Engke di mana bebedogan anu abah rek ditarokeun gelempengan kana tarang Ujang? Gentak Ujang nyabut bedog terus dipake nadah bedog nu ti abah. Di mana bedog abah ngolebat ti gigir gentak tadah ti gigir? Di mana bedog abah ngolebat rek nyabet suku gentak luncat. Kartinda. Kak Kartiba, tema mantala. Awas. Ulah asa-asa. Gerakan kudu cepet. Ai soal gerakan da Ujang tiba heula sok luluncatan geus pasti kana tapisna. Jeung deui nu penting urang kudu dina kaayaan tenang. Ngahareupan musuh teu meunang urang dina kaayaan geumpeur. Moda pangutama-utama namah katenangan. Tenang hate jeung pikiran dina ngoning nyang hareupan musuh. Kade teu meunang geumpeurnya. Awas. Kade ulah kapiheulan kesit, bisi tarang Ujang katakol. Siap. Tak. Bebedogan di sadanga peletrak ditadah ku bebedogan mantala. Siap. Tak. Awas ene suku Ujang disabet ku abah. Siap. Jeleng mantala kesit ngajaul kitu nate. Make jeung ngacuralit ngungkulan sirah Pa Ardasi bapana. Celek mantala napa kana taneuh tukangeun bapana. Da ari peletuk bobokong Pa Ardasi dikadeh ku bebedogan ti tukang. Puguh we Pa Ardasi reuwas. Tapi akhirna mah seuri ngarasa lucu kunu jadi anak. Teu sangka aya tukangeun bari biheulaan ngadekeun bedogna. Pinter euy anak abah teh.
sugan teh moal ngabongohan. Lamun lain bebedogan atau mun ku bedognyaan geus pasti abah. Pokona mah palastra we Ujang alus alus alus. Cek para mitra sadaya, Pak Ardasik ngahehe. Sok ayeuna Mantala jeung Mantili diajar silih kadeknya banyak. Cek Mantili ngajakan bela diri kalanceukna. Oh, pe kadinya Ujang jeung Nyai. Ke abah rek ngasuhula capek yeuh, ripuh abah mah geus kurang tanaga, geus ponok napas. Ngan ulah wa katararik teuing nyabetkeun bebedoganana nya, lalaunan we lalaunan. Ulah wa katararik teuing. Temal Pak Ardasik ngasongkeun bebedogan ka Mantili. Gek diuk dina babalean, ambekan ngahega kesa ngoprot para mitra. Natur seak Mantili miheula nyerang bebedogan. Ngolebat tiluhur rek ngabanting sirah. Puguh we Pak Ardasik rada ngalenyap ingis Mantala kateungeul sirah. Tapi kareuwas Pak Ardasik ngadadak leungit sapada harita para mitra. Kaganti ku kabunga, resep ningali Mantala nu rek dibanting sirahna teh gentak ngadoyongkeun awakna. Bebedogan nu Mantala dipake nadah bebedogan Mantili. Mantala males rek ngangabajega suku Mantili. Pelesur Mantili kentak ngajaul bareng jeung kitu. Teu sangka dapa suku kencang ngajejek dada. Dayak dag, kedebut. Mantala ti jengkang nangkarak pengkang. Keur kitu disusul tepus Mantili loncat bari ngahumatkeun bedog rek sigangahan catarang. Tak, kulitik Mantala teu eleh rikat. Nadah bebedogan Mantili terus ngakulitikeun maneka sisi. Harita barang jeung kitu Mantala nyabetkeun bebedoganana rek ngabajeg suku Mantili. Aya ku edas dua budak adi lanceuk meni rancingis nakra. Harita Mantili ngajaul deui clek napak deui kana taneuh. Gilek malik bari nyarita ka bapana. Bah, kenangan tuh bah sok ah Mantala serang deui. Cek Mantili ni tadi tabuhan ku Pak Ardasik bapana. Sok ku abah ditabuhan ku padingding maju Ujang sok. Sok kadinya. Cek man cek Pak Ardasik siga nu ngahucuhkeun. Mantala luncat ka hareup. Hiuk bebedogan ngahiuk rek ngababuk sirah Mantili. Lep Mantili rikat ngalalapkeun sirah. Keur kitu gentak malik bari bebedoganana teu diantep. Diemati gigi rek malas ngabanting sirah Mantala lanceukna. Ngan orok kaya Mantala cukup rikat. Manehna ngareuneuk para mitra. Suku nu katuhu dikejatkeun ka gigir. Awak muter sedang peureup kenca. Dekati tenan ku Mantili. Hiuk cekuk keuna kana tonggong. Pelengking Mantili ku waktu ieu melenting. Rada nyolontot. Hah? Mantala manyaan geuni make nimpu-nimpu tonggongnya. Cek Mantili rada muringis. Lain nyaan atuh maaf we da teu dihaja kalepasan ta mah. Geus geus Ujang geus Nyai geus. Geus Nyai Ujang reureuheula ulah dibetak teuing capek. Sakitu ge cukup latihan mah alus aralus alus. Abah teh bunga, abah teh. Ningali kaayaan hidep duaan dina ulin-ulin silat mah tak pikaresepeun. Cek Ardasik jeung Mantala jeung Mantili tingko jengkang terus dariuk dina babalean. Bari amekan ting haregak ngaresang. Mantili diuk kencaeun Pak Ardasik, Mantala katuhuinana. Kumaha cukup teu bah? Mantala nanyakeun ka bapana, leuwih ti cukup duanana ge Ujang. Kacida hebatna cacakan diajar ka kada mimingguan. Ngan abah teh amanat ti ayeuna kaduaan, di mana geus barisa, geus kacangking pangarti ti abah poma. Ulah rek dipake reueus, ulah dipake adigum, ulah dipake agul, adigum adiguna, ulah rek dipake telenges ka batur. Lamun batur teu rek nyieun katelengesan ka urang mah. Da tadi ge kapan eta teh keur perjagaan diri. Bisi sawaktu-waktu aya nu rek hianat ka diri urang. Nyaduni maksud ku abah ka diri Nyai jeung ka Nyai, ka diri Ujang jeung ka Nyai. Sajabati eta poma deui kana ngalakonan ibadah nu lima waktu. Ulah nepi ka diculjeunkeun nu hartina mah ulah teu dilaksanakeun. Sabab eta mah geus kawajiban urang nu nganut agama Islam. Kudu dilaksanakeun Ujang, ulah nepi ka tinggaleun salat. Lantaran salat teh tihangna agama. Jeung deui agama teh minangka. Nya eta ngawatesan ka diri urang. Lain berarti ngawatesan teu meunang naon teu meunang ngan ngawatesan. Urang kudu yakin yen sakabeh kakawasan aya di Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang teu bisa ngawatesan kitu, urang teh bahaya ngarasa urang pangkawasana, ngarasa urang pangpinterna,
ngarasa urang pangbisana pangkunjuna jeung sajabana tah ieu teh bahaya pikeun kahareupna. Tapi lamun urang beragama urang yakin sok sanajan urang pinter aya nu leuwih pinter nyatana Allah Subhanahu wa taala. Sok sanajan urang bisa aya nu leuwih bisa. Sok sanajan urang hartina mah boga naon boga naon, boga ilmu naon boga ilmu naon aya nu leuwih bisa. Jeung deui sabenerna mah nu nyiptakeun urang sakumna teh Allah Subhanahu wa taala. Urang dibere kapinteran, sabenerna mah urang teh dibere kapinteran ku nu maha kawasa. Kade ulah poho urang salilana syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Dina kaayaan urang meunang kabungahan. Pon kitu deui dina kaayaan urang meunang karipu. Urang nenedak ka Allah Subhanahu wa taala sangkan karipuh ieu gancang dieureunkeun atawa gancang dileungitkeun diganti ku kahadean. Lantaran ujang urang kudu yakin yen Allah nyiptakeun urang sakumna moal rek diripukeun urang di dunya teh ngan urang kudu bisa nempatkeun diri sangkan urang teu nuju kana jalan ripuh kitu ujang. Tah ayeuna ayeuna keneh ku anu kurang teh ujang jeung nyai nyaeta dina kuda-kuda dina ulin silat teh can tambleg pisan jeung dina ngagunakeun jurus sajajar leungeun can lempeng bener henteu kaluhur teuing sok rada nyerong jadi kudu pas lempengan dada dada musuh maksud abah teh oge bobot tanaga kudu saseret siku ka handap supaya teungeulan ampek. Tah ke di mana lamun rek neungeul ti gigir samodel kana tulang iga atawa kana kekemplong awak kudu rada muter saeuti ngan kade suku ulah murilit kudu kieu yeuh tingali abah yeuh sok yeuh sok jang ka dieu yeuh sakedeung ceuk Pardasik teu hararese mantala nyampeurkeun tah kieu nya lamun rek ngagitik tulang iga atawa kekemplong musuh tingali ka nyai tah kieu yeuh suku rada muter saeutik awak rada doyong ka hareup embatanana peureup Pardasik metakeun ngagempur tulang iga. Para wargi sadaya, dina mere atikan Pardasim Pardasik teh kacida pisan alusna. Dua budak didadasaran heula ku agama para mitra, sabada kitu geus bener-bener dina widang agamana para mitra sadaya bener ngalaksanakeun tata carana. Atuh kakara dibere atikan dina ulinna silat. Harita Pardasik metakeun ngagempur kana tulang iga. Dina gerakan suku muter saeutik bari jeung doyong. Dibantu ku tanaga awak puguh para mitra peureup anu keuna kana kekemplong musuh teh kacida pisan gede tanagana. Kumaha lamun rek miceuna bah? Mantala talete netelakeun budak anu bener-bener hayang bisa kana dunya persilatan jeung budak para mitra anu memang ngapinter deh. Tah lamun rek miceuna kieu ujang, sok ayeuna ujang ngagempur kana palebah tulang iga samodel abah bieu. Sok. Tah miceuna kieu. Suku sabeulah dikejetkeun ka tukang leungeun dua nananewak pigelang leungeun jeung palebah siku tah geus beunang kieu kakarep diteskeun bisa rek dicentok ka gigir bisa lamun dicentok di mana batur nyolontod susu tepus ku pigelang leungeun ngabanting pundukna tah kieu apa henteu apa bae lah sok mantili urang cobaan ku urang sok nanaha teh mal mantili. Harita teh meni gumbirana kelawan harita keneh metakeun kumaha ajaran tinu jadi bapa. Sakali dua kali can bener, tapi geus aya kana opat lima kali namah barisa. Boh dina ngagempur, boh dina miceun gempuran batur. Puguh Pardasik reueus, boga anak geus nyangking pangarti. Sanajan can pol 100% oge ongkohan ku Pardasik, can diwiridkeun kabeh pangarti manehna kanu jadi anak. Sabab can dewasa pisan. Geus cukup reureuh kalacat mantala naek kana dahan kiara. Gulayan gulayun ngadon gugulayunan sakitu geus peuting oge. Meni eueuh pisan kacape para mitra. Teu lila kalacat deui mantili naek, manehna geus sarua ngadon gugulayunan dina areui kiara gede. Jeleng luncat kana dahan nu sejen gulayun jeleng mantala ge nurutan. Mantili jeung mantala luncat kana dahan kai. Luncat hiji tina dahan kai luncat duanana bari jujuralitan. Celek narapak kana taneuh.
Tidinya bersul mantara luncat dari kanadahan kai. Celek napak terus ngecegak di nadahan kai bari nyarita. Sok Mantili bisa ente cara urang bie. Luncat dihanap kanadahan. Cek mantala asareus. Gampang atuh luncat gitu mah. Harita Mantili ngajaul. Rek nurutan mantala lancekna. Barang rek ngarawel kanadahan kai teu karawel. Akhirna Mantili ngagedebut ragrag. Mantala asa suka babara katakan yang serikeun jadi adi. Salah atuh da maneh mah Mantili. Lamun rek luncat kurang dongko heula urang jugjug balesur we atuh. Kudu ngawahan, ngawahanna kudu dongko. Sakali deui lah bisa ayeuna mah. Balesur clek Mantili ku ayeuna bisa napak dina dahan. Atuh Pa Ardasik para mitra bapana ngeprokan pihanap. Gulayan gulayun Mantili ku gulayunan deui dina areui kiara. Celeng luncat kana dahan sejen, beuki lila beuki pinter. Geus puguh ari mantala mah para mitra, atuh awak mantala jeung Mantili jadi sareseng. Kawan tunggal peuting sok latihan subuh-subuh bada salat terus lulumpatan ngurilingan pasir anu sakitu gedena samalah sok terus nyorang jaladuna ranyak ari balikna tuluy ngalasulu geus ngarampih ka ditu tapi kacaraya heula bising marerang babarasih ceuk Pa Ardasik teu hararese mantala jeung Mantili katampian kituna teh aya kula lucu para mitra. Jeng lalu dengan naker, sakitu geeman jeng parwekte. Tesien-sien ku orai sanca. Atawaku sato berhala nu sejen sabab geus manukna. Kajen janari tengah peuting lamun hayang kacai teh kelemet-kelemet we sorangan. Taramake jeng memen tadi anter kanu jadi bapa. Ari lain keur laleutik keneh. Bada marandi tuluy ngarampih ka kamar nepi kareupna sare. Patunyang-tunyang atuh kitu deui Pa Ardasik ngampih ka kamarna sorangan. Terus ada emang gak ngasau hula ngasau. Para mitra sadaya, rai poe kaayan awak mantala jeng Mantili beki moronton. Komo mantala mah meningarusi dapuguh sore isuk sok kesepor gugulayunan dina areui kiara. Dekitu sok lulumpatan, kana ngurus pepelakan rajin pisan samalah Pa Ardasik mah. Kukiwari jarang pipilueun tuncap tancep estu ngandalkeun jadi anak we lanu lalaki. Sabab geus murangan tanaga teu karasa waktu 5 taun teh meni asa cikeneh pisan. Umur mantala jeung Mantili ku ayeuna geus nincak 20 taun umurna. Rupa Mantili asa beuki tegep cacak teu kasartaan ku pake alus bari saumur-umur cicing di leuweung. Beuki lila pakean Mantili beuki leuseuh. Malah geus rerenyah da puguh boga pakean ngan dua-duana. Komo pakaian mantala mah calanana geus tatamalan bari dikaput ge ku bola harum haramai. Tapi para mitra, katingali galumbira teu weleh boga teu aral subaha, teu boga sahina ngan bapana mah nyakitu sok mineng ngahlas. Lamun ningali kaayaan nu jadi anak bari pakaian geus rerenyah bati hate we. Pasosore harita Pa Ardasik keur niis dina babalean. Ari mantala jeung Mantili keur arindit ka kebon bogo, ka kebon para mitra. Boga alaeun cau kepok saturuy geus kolot Pa Ardasik sajeroning keur ngajajentul make ngagerendeng jeroin dadana. Kumaha wae atuh nasib nu jadi anak beuki ka dieu asa beuki dewasa. Papakean geus rarenyah tatamalan ti mana aing bisa mangmeulikeun salin keur nu jadi anak. Puguh ari hate mah hayang gindingan teh nganti mana pakeunana da puguh saumur-umur hirup aing aya di leuweung nu hartina mah teu boga pakasaban pisan. Nyaan dipikir-pikir mah. Dipikir ku diri aing ngarasa dosa kanu jadi anak. Tisabarang dilahirkeun acan pisan disakolakeun. Moal hade anak aing duanana rek kitu we kasebut jadi urang leuweung. Da pasti boh nu lalaki, boh nu awewe sarua hayang mangih kasenangan. Hayang ngalaman kasugeman hate komo nu awewe leuheung kene. Nu lalaki aya paribasa lalaki panjang lengkah jauh deuleu batan awewe. Dibawa balik kasarakan tadi eueuh hartina, jeung rek di mana ngararep. Da pasti imah di lembur geus ancur, sajabat ti kitu sok sieun tepung we jeung nu ngakalakeun aing baheula. Tapi sakituna deui na bet ngaborongkeun teuing ka pangeran. Asa piraku
jelema hirup teu jeung dirijikian ku pangeran. Mugi-mugi Gusti pun anak dua nana masing pependak sareng kasinugrahan, masing ditebihkeun tina balai, masing seueur nu balas asih ka pun anak. Sajabati kitu mugi-mugi pun anak nu awewe sing menak pijodoeun anu baris mikanyaah ka anjeunna. Da pugusim abdi tos batan sakieu Gusti sanes teu hoyong nyugumakeun ka pun anak. Kitu gerentes hate Pa Ardasi. Make jeung carindak dak sagala ngarasana langsa ku pernasiban anakna. Ari katamah-tamah harita ngadenge sora tonghoret, tongeret meni baleger asa namah-namah kelarna hate. Tekung si setengah jam puceng histe anakna daratang. Bantala mangueucau kepok saturuy jeung ngajingjing sampe satangkal meni baradang. Mantili nyuhun suluh sabengkeut jeung ngelek daun sampe sepaneun. Cag mantala ngecagkeun harita teh para mitra. Turuyan cau jeung sampe satangkal kuprak mantili ngecagkeun suluh. Abah, kunaon ngalongwe di luar sakieu angin ngahiliwir? Engko cek abah keur teu ngareungan awak cenah. Mending di jero atuh abah. Nya abah mari peuting hargungan ari beureu ngangin wae kunaon nya? Mantala mairan. Alah. Puguh hareudang abah teh barudak, tapi ayeuna mah karasa rada tiis geuning. Pa Ardasik para mitra ngolosod turun tina babalean. Tuluy harita unggah dituturkeun ku Mantili. Mawa daun sampe seupaneun. Da kitu jeung kitu we kadaharan manehna mah para mitra. Atuh ari beas mah memang aya manehna ge melak ka parehuma. Ngan keur bangsa deungeuna sakapeung-kapeungeun manehna ge ngalacang hegar kaleuweung atuh mun aya kabeneran. Mencek ku manehna diboro. Memang teu kakurangan ku dahareun mah ngan ku pake sigana teh rada seuseut. Hese pisan. Mantala harita nyikatan cau dipoekeun heula di buruan. Samalah lomang keur meuyeumna geus sadia, ari Mantili harita mirun seuneu. Ngaso heula para wargi. Para mitra sadaya, geus dua poe Pa Ardasik sok rajeun hulang-huleng siga anu keur dipikiran atawa aya kabingung. Memang eta ge nya keur mikiran nasib nu jadi anak ari katambah-tambah Pa Ardasik ngarasa tegarna hate. Siga-siga mere piriasat goreng. Sajabati kitu dina sajero dua poe teh teu weleh amanat wae kanu jadi anak duanana. Utamana mah amanat tina perkara ngalaksanakeun ibadah nu lima waktu ulah nepi ka diculkeun. Kalawan teu weleh ipat-ipatan kudu runtut raut sauyunan. Kudu silih pikanyaah silih belaan jeung nu jadi dulur. Nu hartina oleh rek pakia-kia atawa aing-aingan. Ulah rek pahilir-hilirnya mani, ulah rek pagirang-girangnya tampian. Jeung dulur kudu akur sareundeuk saigala saketek sapihanian. Kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salebak. Ayeuna umur Mantili jeung Mantala geus 22 taun. Didinya mah kakara Pa Ardasik masrahkeun gobang pusaka kaduaan. Bari teu weleh amanat yen eta gobang ulah dipigusti, ulah rek dipunjung, dipuja atawa disemah-semah. Atuh puguh we keur Mantala kacida atuh heunana kapasrahan gobang. Meni gancang dicokot ka ti kamar bari teu sirikna disuhun. Ku ayeuna mah teu ngarasa beurat samodel ti heula. Boro-boro bisa kaangkat malah teu uget-uget acan tapi ayeuna mah biasa sabeuratna gobang. Dina hiji poe Pa Ardasik init bebejana mah kanu jadi anak rek ngaladaun kabung. Dicarek-carek ge ku Mantala jeung Mantili ih keukeuh we ini teu beunang dicarek pisan. Ari rek digaleneng teu wani da puguh ka bapa sieun doraka. Sanggeus rada loba Pa Ardasik ngaladaun kabungna. Reketek dibeungkeut tuluy dipanggul maksudna rek bali. Sajeroning keur leumpang teh hate mah tetep we ting sareblak wae. Atuh ku ayeuna hate pating sareblak. Pa Ardasik teu weleh luak lieuk, teu weleh rarat-reret ka sisi ka gigil. Sakapeung-kapeungeun regeureun tuluy nyekelan perah bedog anu ngagaplek dina cangkengna ceuk pikirna bisi aya sato galak samodel orae jeung nuliana ti eta para mitra tina kasebut sato berhala tea. Ari para mitra timuruna sieun ku jelema jahat samodel rampog atawa ku bangsat nu teu boga timuru sabab ceuk pikirna welas-welas taun cicing dirinya can pernah manggihan jelema jahat anu matak Pa Ardasik betaheun we malah asa tiis ceuli herang mata
Henteu samodaya baheula waktu disarakanana teu boleh ringrang di tareangan wae ku jelema jahat. Nu maksudna hayang diwaris elmu ku Pa Ardasi. Da puguh nya baheula Pa Ardasi kasebut jawara tur sugih ku pangarti beurat ku pangabisa. Acan pernah rag-rag di pakarangan tina ulusan Begalan Pati. Jelema jago para mitra. Samalah baheula mah waktu Pa Ardasi jadi manor di kontrak Arjuna, dipake tanggelan pisan ku employe. Tapi ku ayeuna mah walahu alam, duka nyangking keneh elmuna, duka geus dipiceun. Sabab ayeuna mah geus kolot, geus cara mangkuhuis. Memang baheula Pa Ardasi boga elmu kadugalan. Anu memang para mitra sadaya, henteu teurak harita teh ku pakarang. Sajabat kitu sok bisa ngiles nu sibut Aji Halimunan tea cenah. Sabenerna mah lain ngiles ku pinterna manehna. Manehna mah kawasa. Awas ka batur atawa ka musuh, tapi batur teu awasin ka manehna. Nya ari pangarti kana bubulin ela diri mah para mitra, kana bab ulin bela diri kasebut silat teh mah masih kene bisa sabalah geus diwariskeun ka anakna, nya eta kamantala jeung mantili kalawan geus palalinter. Waktosna see para mitra. Dugi ka dieu heula carios nyambung juduna Kobang Nagasakti.